Nyi, budak Mang Juju gering cenah. Gering naon, Kang? Panas jeung lungse. Loh, karunya. Ayeuna di mana, Kang? Di rumah sakit. Geus saminggu can cager wae cenah. Atuh da salah-salah wae. Nu gering dibawa ke rumah sakit. Ya moal cager-cager atuh, Kang. Naha? Ulah dibawa ke rumah sakit, moal cager. Naha? Ulah dibawa ke rumah sakit. Kuduna dibawa ke mana tuh? Bawana ke rumah sehat. Dibawa ke rumah sakit mah moal cager-cager atuh, Kang. Di mana aya rumah sehat atuh, Nyi? Da ayana gen rumah sakit paragi nu gering mah. Eh, nya moal cager atuh di rumah sakit mah. Kuduna oge di rumah sehat. Ngabejaan we ieu mah. Nyai we lah. Rumahna oge geus sakit, komo jerona. Mikir atuh, Kang, saeutik mah.